Eh, lain rangsel gini. Namanya rangsel ya. Astagfirullahaladzim. Aya keneh di Kuningan jalma juga kieu. 2017 di Bulikir keneh aduh. Lajo wayang teh di Bulikir. Angin ngeglebuk cenah. Papa. Daun jang. Hayang jajan. Teu boga duit. Teu boga duit. Eta terangkan lah. Oh, nah isinya terangkanlah, terangkanlah. Hayang jajan mah, Pak. Teu boga duit. Eta terangkan lah. Usaha atuh bapak teh, ami uing bisa jajan. Eta terangkan lah. Ujang teh saha ngaran? Uing mah lain hayang kenalan, hayang jajan. Woi iya si jajan geus beak 40 juta. Meuli naon mang beak 40 juta? Beli ayam bakar dibakar jeung warung-warungna geura. Hayang jajan bapak. Eta terang kadeng jeung. Ujang teh saha ngaran? Kasih tahu enggak? Iya. Oh, jadi gua harus bilang wow gitu. Lam mim nun wow lam alif hamzah iya. Eta mah wau sia teh. Wau mah atuh nutupan irung, eta mah bau. Bau mah cuci mulut, eta mah cau. Cau mah calana jero, eta mah cangcut cenah. Bapak. Naon? Ayah jajan atuh coy. Teu boga duit. Mau keulah. Sia mah pan anyar keneh sia teh jajan teh. Ayeuna bulan naon? Bulan September. Kamari pan jajan teh bulan April sia teh. Sabaraha bulan sakali jajan ieu budak? Ujang teh saha ngaran? Ngaran Uing. Heeh. Ngaranna anu panjang anu pondok. Bae anu pondok. Anu pondokna nu ti indung nu ti bapa. Bae nu ti indung weh. Indungna indung asli indung tere. Bae indung tere. Indung terena anu di Majalengka anu di Cirebon. Na loba-loba teuing ai sia. Da bapa aing mah tukang kawin wae. Hei. Lain tukang kawin wae beleguk aing mah lebe tukang ngawinkeun. Hoti pan mun panganten lalaki na teu datang sok di opi ku sia teh. Eh sia. Malina teuing puguh da cau sia teh. Ujang teh saha ngaran teh? Mimitina de tungtungna i. Doni. Tah. Bener. Salah. Eh. Kota koplok sia mah. Atawa Dewi. Dewi mah awewe. Oh, mana lalaki? Insyaallah. Aya lalaki insyaallah. Aya. Aya ayeuna mah lalaki insyaallah. Lalaki nu sok bogoh ka lalaki deui lalaki insyaallah teteh. Leuk kene lalaki bogoh ka lalaki. Ieu lalaki bogoh ka angkot, angkot teh udag-udag ka mana eta ku lalaki. Mimitina D. Tungtungna I. D. Tidak. Du. Tidak. Da. Bisa jadi. Dadi. Salah. Saha tuh jang? Mimitina D. Tungtungna I. Oh saha? Entuy. Onjir, oh, dawala. Paingan teu kabaca belegug. Mimitina de tungtung nai dibaca entuy anjir. Aduh ampun cing. Mimitina de tungtung nai dibaca entuy.
2017 aya kene budak ngaranna Entuy. Waas. Asa budak jaman baheula. Anakna Entuy ku bapana leuwih goreng berarti. Ari bapana saha ngaranna? Alek. Ari bapa Alek, ari anak Entuy. Jigana ti indungna meureun. Ari indungna saha ngaranna? Sabrina. Bapak Alek, indung Sabrina, ari anak Entuy anyir. Da di lembur dewek mah da wala ngaran budak teh kumaha ngaran indung bapak. Bapakna Ipan, indungna Cici, anakna Panci. Aya deui. Indungna Ran, bapakna Tatang, anakna Rantang. Aya deui. Bapakna Abas, indungna Kokom. Anakna Ember. Naha Ember? Pangis dipilahan ku lalajo bieu jadi aing sok mung sarua. Sarua, daripada sarua yang mending beda. Indungna Iis, bapana Iing, anakna Ngising. Bapana supir bemo, anakna bapana anakna pamajikanna dagang dodol. Ari anakna ee. Padahal miheulaan, geus weh miheulaan. Ari Ujang geus sakola. Rek naon sakola? Camat geus aya, kades geus aya, bupati geus aya, presiden geus aya, rek naon sakola? Sakola mah lain ngarah jadi pejabat, ngarah pinter. Jadi sarjana naon? Sarjana ge diadukeun jeung maung eleh sarjana. Cacakan maung mah teh tamat SD SD acan. Ari ngaji mah osok tapi Ujang. Osok nyapanya? Heeh. Tiap sore nyapanya? Heeh. Sepatu nagi halus namanya? Eta mah futsal goblok lain ngaji. Nepi ka teu bisa ngabedakeun. Mana ngaji mana futsal nepi ka teu bisa ngabedakeun. Audzu billahi minasyaitonir rajim. Anjir. Lain anjir. Allah. Heeh. Sia deui atuh balegung. Kaget. Kasih mah goblok aingna. Aduh mun ti tadi ieu kieu nya. Cep Eka karek udang sih orang Indonesia teh. Nabi leleson tadi tanya. Nuhun ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Teu kudu nembalan hoream malah. Goblok jeung mah. Alif Jabar A. Oh diajar Iqra da budak kene keun wae. B Jabar Ba T Jabar Ta. Dibaca Waduk Dharma. Asa jauh-jauh deui. Alif Jabar A B Jabar Ba T Jabar Ta Abata. Bapak gending abata bapak. Beda masjid berjang. Astagfirullahaladzim. Bapak na nu goblok nama ieu mah. Alif tanwin jawaran. Alif tanwin jerin. Alif tanwin PSU. Dibaca anturkeun. Alif tangwin jabaran, alif tangwin jerin, alif tangwin PSUN, an in un. Bapak geuning an in un bapak. Beda mukena beurang. Coba. Hayang jajan atuh pak. Sia teh suwen teh geus poho kana jajan. Atuh pak hayang bondon bapak. Eh, sia. Budak-budak aing ge kolot can pernah ngasaan nu kitu mah. Aruka naon bonon teh. Aduh Pak, hayang bondon Pak, mani aramis teh ngagarantung. Borondong goblok beun sia teh. Borondong. Oh, teh teh borondong. Borondong. Hayang sop teh Bapak. Marukan eta mah keur awewe. Geuning kamari Bapak ngadahar. Iraha? Kamari anu seuhah teh. Rotek goblok sia teh. Sop tek sop tek. Sop teh tiga jam atuh hanya
Atau sebel merebel. Eh, itu payang jajan, Pak. Ke Indonesia balik di Arab urang jajan. Mudah-mudahan tereh balik. Kontrak masih berapa bulan, Pak? 2 tahun. Hari ini na iraha? Kamari akhir Agustus. Atuh jauh kene. Eng, hayang jajan, Pak. Eng, gawe duit ya. Eta terangkan lah. Ada. Eta poekan lah. Ku aing diterangkeun usia dipoekan. Aing geus ka mana karepe bobongok. Aing teu gableg duit sia hayang jajan atuh dah. Atuh payang jajan, Pak. Ke Indonesia balik ti Arab urang jajan. Saha? Indonesia. Sabar we. Saha? Indonesia. Saha? Indonesia. Indonesia, Indonesia, pamajikan sia merdeka. Hei, lala bora. Wah, tuli digebruskan ke balong tu dah. Kadek, tong ditarurutan kumurang kali di Ciomas. Ya. Laku lampasin entui. Contoh goreng sih. Contoh goreng. Adegan tadi hanyalah tipuan kamera belaka. Oh, aduh. Hanyalah fiktif belaka. Ya, benar. Adapun kesamaan tempat dan nama. Itu hanya kebenulan saja. Kebetulan. Eh, disebut betul yang benar jadi benul. Doakan ke dewek urang Ciomas. Urang kalina sing soleh. Amin. Solehah. Amin. Doakan ku Mang Cepot. Kabeh sing jadi presiden. Oh, aduh. Kabeh jadi presiden kumaha ngabagina. Sapoe sewang we giliran atuh. Bener. Lirpen dah. Wong inang dereng abang, wong ngeludah ugi dereng tumiba ing siti bantol. Dina waktos eta ya letan waladia balad tamtama di nagara ujung barat. Duh. Dipimpinnya eta kupatih Reksamuka. Alet ngengkei kemana alet ngemat ngemat nyatang pina. Hei, kisilah. Hei. Ulah kaget ya kulanya. Rek tumanya ke Andika. Saha buta daulah. Oh, groan, groan. Lobaan, lobaan di situ kali. Gusti. Kaget kisilah. Seurang ini yang balan-balan gaulah. Lampau tapi orang. Anjing. Make kopeah euy. Jigana Saihwani mah. Aja. Jigana mah sarombong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam anjing. Sarwailam. Lamun jamane agama Islam. Sabar rakaat salat isya di lembur mana? Jawab. Dua lah sarua aja yang diai kali gitu. Oh, sami, sami. Di mana mana ke isya ma opat dua lah. Kelo tambah. Tapi kan, kiranya. Ngir, mana garu yang patut kiri? Anu harap mani beureum gusti jika tomat buruk. Anu tukang jika jahe aja. Daripada sia jika kersen. Goblok aing tengena disebut jika kersen ku sia. Oh tengu. Nah jika naun. Jika cecenet kele aing. Etak kene. Etak etak. Jangan lupa
Eh, budak ieu. Ajar ieu. Awas, jeung. Ka sebelah si ieu. Woi. Badag euy. Yeuh nyaho atuh. Hayang apa cara ngabadageunana? Cing, kumaha? Kumaha? Unga isuk-isuk dibalur. Ya, balur. Make oli mesin urut. Tah, ku oli mesin cepet ku oli mesin mah. Tuluy. Deang hareupeun hawu. Ya, deang. Madangka ke hareupeun hawu. Nungkeut. Tuluy. Tah, pabeberang tuluy moe maneh na kenteng. Ya, bari dibolek lah. Badag teh herang we anjing. Ih, paingan nu ngalal. Oh iya. Oh. Ya. Wah. Alah. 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 Lepaskeun cicing sia. Oh iya. Wah. Gelutnya euy. Sok. Adil kumaha? Deungeulna 5 kali sewang. Oh. Sok cenah. Saheula nu deungeul aing. Aing heula goblok. Sok. Sultan geus sultan. Sultan heula sultan. Sok atuh. Ucing. Beurit. Beurit. Beurit ngahakan. Beurit dihakan. Ucing. Ucing. Ucing meunang, meunang beurit. Meunang beurit. Jadi nu meunang aing beurit. Ya heuh, da meunang beurit dia tungtungna. Ih, goblok. Balikan deui ah. Kucing beurit. Beurit dihakan kucing. Kucing meunang, meunang beurit. Heuh, meunang sia goblok dia. Ya. Aing nu beurit ah. Beurit kucing. Beurit dihakan kucing. Kucing meunang, meunang wirang. Menang wiwira. Jadi nu meunang kucing. Kucing. Sia deui wae nu meunang. Ieu meunang. Bae sok dina naon. Sadra we. Kitik cingkari urang teungeul euy. Tangan puluh. 5 kali heeh. 5 we 5 bilang. Siap ke heula keur wiridan. Oh sok. Sama teu lah mehaya kekuatan. Wiridan naon sia teh? Ya katipu ya kaliru ya katipu ya kaliru. Katipu we. Wa kunta wa kunti wa haliul hakim. Nya jeung wa oke. Siap sok. Hari kian anjing siapa carik-carik cing meni ngung kada siapa karek hiji tak sok dua daruaan yang naryat opat hei dong nipu aing goblok. Nah. Manya tas 2 tuluy 4 tas 2 mah 3 heula. Geus balik. Balikan deui teu mitis ah. Rugi aing mah. Sia teh bisa ngitung henteu goblok. Ah teh sakola. Abong teh sakola sia mah. Salah, salah anjing. Nah, balikan deui we. Balikan deui teu ngeunah aing katipu. Pugu, ame pugu aku ah. Hiji. Salah. Gerepek aduh dua iya kalah
kade tas dua tilu. Tilu iya. Lima iya. Ayeng. Siya geus dipu deui aing goblok. Dipu eta mah sarua. Tas tilu mah opat karek lima. Siya teh bodo-bodo teuing. Balikan deui. Tong disiar pidoraka. Ya teteh jujur hirup teteh sangka. Sok bener. Bener bilangna. Sok ruksak awak ge ari jujur mah teu. Ah, teu masalah. Daripada pidorakaeun. Oh. Siap. 5 5. 1 2 2 aduh, 3 4 6 5 aduh. Paduli aji rek langsung ngendep ge lah teu hayang dibalikkeun deui lieur aing. Sok siaun. Balas. Anjir mani ranya ieu aing. Nyaho atuh. 5 teh asa lieur. Heuh balas deui we 5 deui na. Balas deui balas. Kuat-kuat. Siap. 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 Hiji. Hiji. Karasa. Karasa. Henteu. Eh, ha. Nah hanya ku aing mah karasa ngaceplak kana geuning. Karasa. Sesat tadi. Ya, nu tadi kababawa kene. Iya, dua. Hop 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 hop. Aya nu teu balik ye. Ya teu balik kumaha? Ulah babale dogan bisi kana kaca gitu. Nya tong pirajeunan kitu ah. Ieu mah jelas kana tarang mah dijekuk cenah. Ya tong pirajeunan babale dogan ah. Kalajo malah lajo we kanya. Iya, til. Eh, anjing. Tah. Til. Eh, anjing. Si ieu nu nonjok teh ka aing weureun. Pangi geuning karek nyebut. Nipu, hudang sia, hudang. Sidik sia. Ari gelut kudu make sopan santun. Oh, bener. Ame teh capek. Urang menjunjung tinggi ajas praduga tak bersalah. Tah, eta we lah. Kumaha carana? Gelutna kudu menta izin heula mun rek neungeul. Tah kitu, ulajang dijebel. Mun dibere izin karek neungeul. Meunang mun teu diidinan. Mun teu diijinan, wayahna ulah neungeul. Siap, tarik tangat, kudu tangat disiplin. Sok. Disiplin. Wah. Wih. Bade naon? Bade neungeul. Neungeul. Wah, mangga iep-iep. Aduh. Panas. Arasa. Diidinan. Aduh. Pada buncunur ge ari geus minta izin mah ngeunah kana ngan. Aing geus diidinan mah teu panasaran. Dibales ku aing sok. Bade naon? Bade neungeul. Teu kenging. Oh wios atuh ari kitu. Diidinan. Si goblok teu diijin. Teu diidinan pan geus janji kuah. Perjanjian. Siaga mau diizinan ku aing. Perjanjian kuah. Bade naon? Bade neungeul. Teu meunang. Teu meunang. Bade maksa. Upek atuh ieu. Aduh. Eta maksa. Urang ajar teu beunang dicarek. Beunang ka Allah diomongan. Nepi ka maksa. Heuh, maksa e bales. Aing rek maksa ka sia. Wae, ya siap. Punten, mangga. Bade naon? Bade neungeul. Teu meunang. Bade maksa. Maksa. Atuh doraka. Oh, nya astaga dim. Untung diwartos ana di kitu. Untung dielingan. Aduh. Nuhun. Mun teu jeung ti gebrus ya tadi. Ulamun henteu aing ti gebrus ka neraka jahaho. Jahanam. Jahanam ieu meureun. Aduh. Siap, hok, iep, wah, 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 bade naon? Bade neungeul. Neungeul. Teu kenging. Heh. Teu kenging. Maksa we. Bade maksa. Ih, doraka tadi ge. Heuh nya. Heh, doraka moal. Tapi aing moal neungeul-neungeul meureun. Ah, nyaho eueuh atuh beunang dibobol. Heh, doraka astagfirullahaladzim. Untung abi diwartosan atuh nuhun. Hayang ka neraka. Iya. Bade naon? Bade neungeul. Teu kenging.
bade maksa. Maksa. Atuh doraka paduli teuing. Ayo. Anjing. Ayo. Ayo. Dosa dosa. Dosa. Doraka. Maksa doraka. Aduh, lamun jalma neunggal teu meunang izin sarwa jeung Dayus, moal meunang moal ngambeul seungit surga-surga acan gandeng sia. Ayo. Liur, anjing kesepakatan yang siya mah liur. Ah, Aral, aduh, ampun mah aing rek bae. Ya pasti dah dicacaratan tadi. Jik, sing salamet. Ya pek, sing pungsur bangsar ka itu. Mun mane betah di ditu, WA ka aing. Sugan aing nu datang nu dagang pulsa paket di ditu. Bener. Aduh. Aduh, geus nyawa geus dina elak-elakan. Geus nyedak ieu. Ka dieu siap hideung. Rek neungeul aing nya. Ka dieu. Dek aman. Mane hayang beunghar, hayang nepung usaha goblok. Geus setan teh sia. Beudang dilejokeun teh. Mun mane hayang beunghar aing boga harta karun. Duit lain. Intern lain, berlian lain, mas, dah mas, koneng nama konengan biye, ngoraken nih, goblok lain harta karun itu mah, harta kadut siete, mas ngoraken, kemalinaan deh, aduh, nyebut, aduh, nyebut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Jalan Cirebon bebas dina weungi rame. Kendara la. Kalah ngalokan. Aduh. Aduh. Nyebut sih teh. Teu aya deui. Teu aya deui. Teu aya deui. Nu dipicca cinta iwal anjeun. Teu aya deui. Nu pangnyaahna sadunya Indonesia iwal anjeun. Pangnyaahna sadunya pangrinduna sadunya iwal anjeun. Anu heman tur darder dor anu janji satia anu Qur'an jeun. Eta nu deuk kalepaskeun nyawa di Bang. Paeh jigeun euy. Paeh. Ba ku nyanyi we. Paehna teh dina lagu anjeun bieu. Ah, sakitu ge untung. Heuh, sakitu ge untung. Mudah-mudahan Gusti sing ditampi iman Islamna. Amin. Eh, ane malah. Goblok. Engko geus paeh sia teh. Udah lebar ngaminkeun mah kudu sia teh. Oh, bener. Heuh, bener gatang. Heuh. Sing hideung we. Wayahna maneh moal kana ambulankeun. Tong. Lah, darurat. Rek digotong eueuh nu ngagotongna kumaha ieu teh? Hese atuh. Uyos abdi mah kana ojeg we engke. Tah, hajeun kitu naon ojeg. Aya ojeg kitu, aya jurusan akhirat. Aya. Heuh atuh. Kade tadina jembatan Shiratal Mustaqim. Ulah kenca teuing. Moal da moal liwat jalan di nyerek jalan Cilimus. Heeh, bener. Si goblok. Kumu dari ka Majalengka nya teh. Lupa kau buat tebel hopa
Allah papa leke pepet talepo patah. Aisyah ngomong naun. Lupa kata lapak kata muluhu puku tuh bahapi piti kenaka lapa tomoton. Kalah sari neng. Baju terang. Kumasya weng. Oh poto homo. Mentok sak ngomong gitu deh. Lika tamah apa talak kata panut? Kartin teh saya tiket buku. Urang mana mana? Kuring teh urang amarta pola pataka patuhu. Nah cenah maneh dengdek ka katuhu. Sabab hirup kuring berat kana kabeneran. Jeung dibeung beratan ku babeneran. Bulu kutuk pala patang solopotok kolopota melaka. Bulu kupacakata babalaka. Wah. Cik balikan deui. Pulu kena pupuk kala kena kata pak pelitiki pala kata potoh hobo bola. Oh gerak tumpul kena jukut gerak tangga kena sadapan. Nah. Bener kan eh. Lapot. Lapot teh naon lapot? Modar. Wah. Padeukeut. Lapot teh modar. Padeukeut lapot kena modar. Wish. Lapot. Modar. Modar. Wah, wah, wah. Lain. Aji ganti deui. Ganti. Karasa meureun. Lapot. Karasa. Bahasa nepi ka teu anger. Woi, yes, yes. Woi, yes. Woi. Pala kacitih piti hulu puhu kopoto. Bocutra. Laka tami kitipi hili kitimir patalaka sama kata mata laka baja bala kata. Lupa tangik tu patu bari mapadu timpau dati obam kuapam. Babalagan teh ngagoler. Bener teh. Atawa ngajarak kakah. Pala gilika timang polok kotomon babalah hapat kupu-kupu adi bintah hapat ablah aja. Aduh cuci. Ngomong wae teu dah. Aya ngebelok. Hai kuping nyeri berarti. Lamun. Woi is weh balapamop mun urang malingas sore weh balakata malakata u anjing nyebut anjing mah bentes gitu bentes data mah jijieunan sia eta mah lah da apa lu kupu cupu cupu u ablah di sini kita hablur cupu cupu u anjing weh intip waktu intip be intip wait babi tupo cuma palepoka tupetomo lah wiha wiha kumolopoto babo babo cimotako pak ngomong deh harasa sih bapoho. Oh, ampun berurang mah teh. Yes, karasa bapoho. Naon teh uhu teh?
Dijenggot ku aing sia. Wah, Ajik lepaskeun Ajik. Hei, hei. Kita sia bisa geuni ngomong. Setan teh goblok aing geus geleni. Ayo dijenggot mah nyeri. Asa laluasa aing. Laluasa kumaha? Ruangan teh sok asa lalangap. Asa bebas bergerak. Oh jadi ngarep-ngarep dunungan eueuh. Heuh, cicit. Ning ari di warung eueuh dunungan sok luak lieuk. Bisi eueuh nu mangmayarkeun eta mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikan hiu makan air mas. Artinya I love you urang Ciomas. Ikan hiu makan jaat. Hartina I love you Bapak Hajar. Oh, beres. Benernya? Beres. Ikan hiu makan enten. Oh, artinya I love you panganten. Aduh. Ikan hiu makan toronton. Artinya I love you para penonton. Ikan hiu makan hui bolet. Artinya eta ikan hiu hitut teu eureun-eureun. Sugan I love you deui nya. Kayak dawala ayah paribasa datang ke deuleu tarang, undur ke tempo punduk, urang papalaku heula. Wilujeng patepang ka masyarakat Ciomas, sabudeureunana, Kabupaten Kuningan, Provinsi Aluminium. Manya, apaan Kuningan? Kuningan. Kuningan teh ngaran lemur, oh Kuningan teh ngaran lemur. Ah, kabupaten. Kabupaten. Desana Ciomas. Cinta neng oom kasih emas. Ciomas. Cilimus. Cinta cep lili kaneng emus. Ciamis. Cinta karena senyum si cepot manis. Cianjur. Cinta karena si cepot orangnya jujur. Cicalengka. Cinta karena si cepot masih perjaka. Cilacap. Selamat datang di perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat. Lain cinta goblok eta mah. Nggih. Patepang di bumina Bang Bapak Uju. Sareng Ibu Hajatna Bapak Menteri Ujud. Sujadri nikahkeun Teh Neli Kakang Topan. Panganten anyar. Urang doakeun kumaha sing sakinah mawaddah warohmah. Amin. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak, ya. Sapa pait sama manis. Eta. Panganten anyar laguna. Panganten anyar diuk ngarende. Menang dangdan di renceng renceng geus biasana ada ilaharna pada ngagonjang ku balarea dina poe harita manehna keur bahagia tepak doel geus pisan punya asa nuduaan dina poe harita manehna keur bahagia tepak toel geget pisan dunya asa nuduaan panganten anyar panganten anu munggaran ti kecil-kecil kucubung-kucubung kurua kenduga penting nuka hiji dua nana surak seri rumpur rampakana pipi hayangin kue surabi penting nuka dua rumpur rampakana dada tului ngalaan calana rek diganti ku piyama penting nuka tilu dirapa aya nu hipu sidik-sidik asa mau asing horeng teh kueh bolu
peting nuka opat dua nana ngajar pat maklum tas bubaran hajat tas mulangkeun kursi meja panggung sagala we pokona alhamdulillah urang hiburan atuh a hiburan naon pan tugasna ge ngahibur fungsina ge ngahibur urang iya ngahibur urang mah etang-etang dog-dog pangrewong we dadalang nu lebet ka Kuningan teh dalang sararae wungkul iya paujud mah kasasar we datang ka kuring wayahna cenah pot teh mereka nanggap Asep Sunanarengan geus maot kumaha deui cenah wayahna cenah didinya kudu daek nyuluran oh, insyaallah cek daek teu dibati jawab cepat iya sugan kapake cing dina teu kapakeuna tong kitu geus sirungan catang supahan tong nepi ka di pegat di darma kayak rek balik teh ieu pakaulan ne da ai jauh mah ai alus mah pimana nya ieu mah ala kadarna we diajar ngawayang susuganan ngiring ngamumule seni Sunda wios nu rame naon batur sima abdi manukieuna we nu penting mah ngawayang nu penting mah isuk gajihan urusan gede jeung leutik diraku leutik mah nya rek naon ayeuna hiburanana sulap we sulap lah tah sulap bisa sulap sukses kemari ke di imah nyobaan anak pamajikan dikumpulkeun dengan ti hayam kurungane ku baskom ngendak 2 jam jadi apa prok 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 dibuka baskomna ti hayam robah jadi naon ti kotok eta keneh belegung eta sejenis beda belegung naon beda ti hayam jeung ti kotok ai ti hayam mah memeh di kurungan baskom ai ti kotok mah geus di kurungan baskom jadi ti kotok nah pinter lain dawala tadi sia dicalukan ku aing teh meni di jalan saja jalan selalu pemalaweung hare-hare tadi sa budeg-budeg teuing sia teh kala rungah ringeun naon nu budeg teh saha teu di dinya nu budeg teh kuring di dinya oh di dinya sugan teh kuring bae bae di dinya mah nah jadi aing ya hanya kuring nu budeg teh kuring di dinya. Nu budeg teh kuring di dinya. Lamun lamun heuh di dinya. Oh di dinya sugan teh kuring. Keun bae. Eh si goblok. Nah jadi akang. Senjata makan tahu ieu mah. Makan tua. Senjata makan nasi goreng. Jawab anu budeg teh kuring di dinya. Mun di dinya berarti aing nya. Bener. Kuring oh nya nuhun atuh ari kitu mah. Bae si goblok numpuk di akal. Sia teu rumasa budeg. Teu rumasa budeg mah lamun budeg rumasa. Da geget repot. Sok. Urang cetes heula ceulina. Sok ketes. Nu kenca ieu. Sok ketes. Bogor. Kadenge, kadenge. Naon jeung Bogor. Bener. Nu katuhu Cirebon. Cirebon salah. Iya. Nah salah. Munya ceuli nu kenca ka Bogor nu katuhu ka Cirebon atuh beula ulu sia murung. Iya, pangi. Oh, ngajak pasehan. Ya. Ngajak ribut. Ngajak tarung ieu mah dikitu carana mah. Cari masalah. Ya. Cari masalah berarti. Ka dia. Yo. Oh. Mun Kang Cepot bisa ngajawab kana kabeh pertanyaan kuring, berarti Kang Cepot teu budeg. Oke. Ari okeh teh naon? Okeh teh cak-cak rada gede sok asa da okeh. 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 Toke eta mah. Toke mah balanja ka toke. Toko. Toko. Toko mah nu diudud rokok. Rokok. Rokok pamajikan Mang Udin Rukmini. Rukmini. Rukmini mah di WC rukutuk belegung. Jauh-jauh teuing tina okeh kana rukutuk. Tingali emosi nanti nya. Oh nya, oh tikeun atuh. Sok rek nanya ka dewek. Oke. Alkus oke deui. Ai ceuk sia naon oke sok. Ari oke teh bahasa araringis, Inggris. Inggris. Ai hartina, hartina teh oke teh jadi. Jadi. Berarti mun penyakit daging jadi, daging oke. Bener. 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 Aya lembur suka jadi, suka oke. Suka oke. Mun rek kawin teu jadi ngera keuneh eta mah. Teu tulus eta mah. Sugan teh tidak oke. Teu tulus eta boga modal.
Siap ditanya kukuring. Siap. Saha ngaran asli? Cepot Sutisna. Panggilan? Eus. Manya goblok jauh-jauh teuing. Manya lah. Ari ngaran Cepot teh panggilan Eus. Na isya pipiluan teuing kumaha aing eh? Na meni jadi Eus, Eus aing. Bibir-bibir aing naha aing nu Eus anu teh bese? Ada teu ngahesekeun. Lain kitu dak kudu nu deket atuh. Ada manya atuh. Sok. Balikan deui. Sok. Saha ngaran asli? Cepot Sutisna. Panggilan Dudung. Bo geus ganti. Eta geus ganti deui. Rek ganti sapoe tilu kali ge lain urusan sia. Eta urusan aing. Dan nu bolak-balik ganti KTP na ge aing. Tuh. Teu nita. Teu ngarugikeun sia aing teu nita. Oh, sok ikut campur urusan batur. Sok kumadinya we tah kitu atuh. Kembae. Sangaran asli? Cepot Sutisna. Panggilan? Cecep. Be. Tempat tanggal lahir? Bandung tanggal 3 bulan 3 tahun 80. Benar. Bintang? Kamarima Gemini, ayeuna Virgo. Bintang. Manya aya bintang pundah pindah. Temenang da. Udah Gemini mah goreng ramalanana. Oh, jadi. Mata aing pindah kana Virgo. Lamun Virgo goreng keneh, rek pindah ka Patala. Didinya mah bae ngontrak. Hobi? Berenang. Cita-cita? Jadi polisi. Jadi polisi. Lu kata mau kata mana? Budak. Kancang teuing goblok sia mah. Budak mah budak we lah. Demi Allah kancang teuing sia mah. Aiku. Budak mah budak we. Balikan deui. Hobi? Berenang. Cita-cita? Jadi polisi. Kata mau mana? Budak. Ari kusia kadenge kitu. Kadenge. Naon cenah? Ha. Nyoy. Sae. Demi Allah teu kadenge. Budak. Matakna ulah sok wae ka ngabudegkeun batur. Padahal dari sorangan anu budak. Si budak sia. Sia ge dibere ganjang mah moal kajawab. Yo. Sok pe. Saha ngaran asli? Dawala Atmadi Brata pura-pura bekerja padahal kagak. Anjir panjang ngaran euy. Panggilan Dadau. Dadau. Tempat tanggal lahir. Bandung tanggal 6 bulan 4 tahun 83. Sia 83 aing 80 beda sabaraha tahun berarti nya. Oh, itu we itu. 83 kurangi 80. Oh, cenyesa. 83 kosong 11 tahun anjir ya. Ih, eta ngeta. Nah, eta ngitung nepi ka butak-butak teuing. Paling kitu. Kira ke 83 dikurangi 80. Udah matematikana goreng aing mah. Macam pembagian pengurangan yang penambahan teh sok kadang pebeulit aing. Delapan tilu dikurangi 80. Jadi sabaraha sesana? Jadi sabaraha? Tilu dikurangi 0. Sabaraha tilu? 8 kurangi 8. Jadi sabaraha genep? Genep tambah tilu. Jadi beda 8 tahun. Pinter sia aing teh atuh ahli. Aing percaya we. Kede mamun aya utang itu rek kita silaing ah. Bener. Ame teh kacolongan. Ame teh kacolongan si Obing. Bintang. Nu gambar uk. Naon nu gambar? Naon Leo? Leo mah gambar ucing. Heula uk ngadihakan ucing. Oh bener. Bener. Si goblok aya wae. Bener. Si ucing yang akan kuping. Hobi bernyanyi. Cita-cita jadi guru. Jawab Kang, jawab. Kecil goblok ya sih. Kajawab bisa. Bila kita berbalik berbalik berbalik. Kajawab. Anak hiji, pamajikan hiji. Bener. Oh, si goblok mah asal ngajawab. Aing ge bisa gitu mah. Sok. Sok. Cita-cita. Jadi polisi. Hah, katur mana? Sok. Domba hiji, sapi hiji. Eta kuring nanya naon, eta sugan merkosa naon wae ceuk kuring.
domba hiji sapi hiji sapi osok ka domba osok demi Allah aing mah demi Allah ka domba mah teu kahaja ah teu kahaja kumaha demi Allah aing keur kieu bari nangtung aing domba mundur kapaksa kumaha nya kapaksa dilempeng da lembar eta tembong nyungcungna eta ka domba aing ka sapi sarua teu kahaja teu kahaja kumaha nyepan sapi cerek dikurbankeun di ditu. Oh. Ari aing teh kiih di dieu bari nangtung. Ari sapi teh mundur-mundur nya aing ge maju nyamperkeun ka ditu. Eta eta. Aing paingan rek dipencit sapina kekepehan. Rek dikurbankeun teh alim cenah hoyong kabidan heula diparios pilih janten. Teh matakna ulah sok nyebut budeg ka batur, ulah sok nyebut sombong ka batur, ulah sok nyebut belegu ka batur, komo nyebut kafir ka batur. Filosofis nunjuk tingali ieu, ka hareup hiji tu ka tukangna mah opat. Ka batur nyebut goblok, ka aing berarti goblok. Opat kali. Ka batur, "Hei, salat sia." Ka aing, "Hei, salat. Hei, salat. Hei, salat. Hei, salat." Ka batur nyebut nunjuk kafir, berarti urang kafir. Tuh, eta filosofis nunjuk teh. Hmm. Jadi kudu introspeksi diri intina nyebut budeg ka batur berarti sia sorangan nu budeg hampura itu dewa ya hampura. Kuring ge sarua hampura. Hampura ada jeung dulur. Dewek hampura jadi lanceuk sok ngajajah ka adi. Kuring ge hampura nu jadi adi sok calutak ka lanceuk. Dewek nu salah. Kuring nu salah. Dewek kuring. Dah. Dewek hampura. Kuring ge sarua hampura. Dewek hampura kuring aing goblok aing nu salah aing goblok salah mah sok bare dog ku aing sia tina saling menta dia salah duanana heuh ajar kitu mun yeuh ampun cing tina hampura di ciri goreng deui duh ngadiukan naon euy kade atuh lajang dige kade bisi ngadiukan hampura Tahu. Ilah. Nadiu kaneu nya euy. Ade atuh bersihan. Oh, bersihan heula atuh. Sing aya karep euy deuk diuk teh pel kaenya. Oke. Naon ngareret? Naon leuweung beungeut? Eta beungeut bisa dipel sakali. Oh, goblok. Emangna beungeut aing teh jarambah sia teh. Geus disiar we. Tuh, nya. Eh, sobat teh ngadiukan naon? Efek teh. Burut ka gencet. Sia Kang burut. Eh, bae we aing burut. Daripada sia nyetrumi toha. Ini. Hiburan atuh ah naon daripada ngobrol juga kieu. Hiburan naon sia teh tuh? Ah, hiburanna naon atuh? Loba barudak di telalala jo bere lagu-lagu barudak. Lagu-lagu anak-anak oh udah lupa barudaknya eh nyanyi sok ah orang nyanyi anak-anakku sekalian pada hari Minggu ku turun ayah ke kota naik delman istimewa ku duduk di muka ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya dak di toko di dak di toko di dak dikduk dikduk dikdak dikduk dikdak suara sepatu kuda asa kieu lagu teh keun bae atuh eta keur budak SD aya keur budak SMP aya laguna beda pada hari Sunday I'm follow mother to city naik delman is beautiful I'm sit to down duduk samping padriper yang sedang walking mengendarai horse supaya a good walknya oh yes oh no Hey. Oh yes oh no malain suara kuda belegu. Lain. Suara naon nu gelok ku kudaan. Kudaan. Hampura atuh. Keur bapa-bapa aya laguna? Aya. Pada hari Minggu kuturut ayah ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir. Yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya
duruk duk dik dak dik duk dik dak dik duk ya dik dak dik duk hari duk duk cungungu ya aing ge aya keur urang Kuningan aya can aya keur urang Garut aya ge pada hari Minggu kuturut ayah ke Garut naik delman butut ditarik ku kuda burut duduk samping pak kusir yang sedang cemberut mengendarai kuda bari jeung gagaro apa hei sia loba barudak leutik kade naon sia bet nyalahkeun ka aing kadenge bieu naon tungtungna ka harti kumaha pada hari Minggu kuturut ayah ke Garut ut tuh naik delman butut ditarik ku kuda burut ut kuduk samping pak kusir yang sedang cemberut ut mengendarai kuda bari jeung gagaro irung oh irung ketemu Ruwakanti atau ayo Ruwakanti teh kumaha Ruwakanti lamun aa we mun oo we mun uu we mun ee wungkul we duh direwas aing eta mah juga urang Jakarta ngajak museum ka aing selamat siang mek siang mek ayo kita museum mek ayo mek meunang tawes giriwil tawes mek meunang kancra giriwil kancra mek pas meunang gurame giriwil gurame coy bro mek sok siang nyanyi itu sekali sewang sarwawe lagu anak-anak kuring ya cicak-cicak di dinding diam-diam merayap datang seekor nyamuk lalu ditangkap astagfirullahaladzim kita nyanyi atau tahlil siapa udah cempreng-cempreng teuing gedean saeuti. Oh gedean. Heuh. Toke-toke di di hop. Lain di gedean cak-cak jadi toke goblok. Sora sia gedean. Cempreng gedean. Aing ge bisa leuwih gede ti sia atuh. Komodo-komodo di dinding diam-diam merayap datang seekor bebeko lalu dikeruk bisa aing. Lagu zaman ayeuna lagu budak tapi dibawakeun zaman ayeuna budak ayeuna mah geus resep kana grup band matak aing ge teh eleh geleng nyieun grup band saingan batur batur nyieun grup band gigi aing nyieun grup band huntu huntu band ari gigi band mah Arman Maulana ari huntu band mah Cepot Maung Bandung batur nyin grup band Pagetos aing nyin grup band Patuker batur Cangcuter aing Slempakter hebat ta lagu anak-anak dilagukeun geus sok ku lagu band contohna cicak di dinding dinyanyikan oleh kuburan band aing kuburan band teh nu mana aduh teu gaul lupa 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 lagi syairnya ingat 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 cuma ingat kuncinya cek cemimin ceromlah cetitin kaci kaci omes apa siate eta ngaranna kuburan band ari nyanyina kumaha cicak di dinding sok panggil heula pura-purana sia MC aing kuburan band baiklah para haridin hadirin hadirin para dahirin hadirin rahidin ha di di rin rin harideung haredang asa beuki jauh cik urang Kuningan teh aya wayang di kieu teh bae dan ngalakon batur ge loba kapan hiburan penting mah saleuseurian we balik teh garing huntu juga urang kusir ge hiburan ngalakon mah tinggal maca na buku ge loba lah bener
Baiklah para hadirin. Yang berbahaya, bahagia. Kita tampiling, tampilkan. Artis yang sudah top badak top mau? Top kayaknya. Top balinogan ku sararea atuh modar aing ngureun. Cicak di dinding dinyanyikan oleh kuburan band. Cicak di dinding. Diam merayap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Alah siap kurang eh. Demi Allah kurang seetik. Hampurannya kap lah. Baik kurang seetik mah dihampura. Ayo kurang 100-200 makanya di panggung nungke. Ayah kene? Ayah. Cicak di dinding dinyanyikan oleh ST12. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk hap-hap-hap-hap lalu ditangkap. Cicak jadi nyamuk, jadi nyamuk. Sapi jadi nyamuk. Munding maung hayam jadi nyamuk. Ai nyamuk jadi naon? Jadi loba. Nah. Oh, nya. Nya heueuh atuh teh. Sapi jadi nyamuk, maung jadi nyamuk. Nyamuk jadi naon? Jadi loba. Atuh bahaya meureun sare moal tibra mun loba beureugit mah. Gampang. Kamerna pinuhan ku keusik. Sing nepi ka reungit hasieun asup. Atuh urangna ge hese asupna heeh. Sangkan reungit teh ka kamar eusian ku keusik sing pinuh. Ai urang hese tengah imah. Abi nyamuk kene. Angger loba reungit eusian ge ku keusik. Ai urang hese kontrak. Jadi ngebut. Aya kene cicak di dinding, aya. Aya. Dinyanyikan oleh Caca Hadika. Cicak di dinding diam merayap. Datang seekor nyamuk ha lalu ditangkap. Edan aing teh aya kene aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh Nining Meida. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk wajah priana digegel nyamuk. Sok hebat aing teh. Aya kene aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh ibu-ibu pengajian Al-Hidayah.